Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatah ya alif ya fatah ya alif wa tajid lisani wa tawalli wa Allahumma inna naqulu bi amrika wa nafa'aka wa rasulana fahma na'lamu bi anna ya al-murlimin Allahumma salli ala nabiyyin wa ala mursalin wa amal malaikatil muqarrabin Allahumma akrimna bil nuri wal wahyi wa ahdina min dhulmatil wahmi wa ta'ala bi rahmatika wa ansur alaika ya arhamar rahimin wa sallallahu. Alhamdulillah para sahabat sadayana neraskeun haja ayeuna lebet karena pembahasan bab engalnya. Saatosna ngabahas tentang zikir amalan-amalan dina ba'da salat subuh dugikeun ka waktos isyraq, waktos terbitna matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakatihi amin. Sehat. Ada buma bainatu isamsi ila zawal. Ari ieu bade martelakeun adab-adaban dina waktos antara bijilna panon poe terbit matahari ila zawali dugikeun ka bahasa sebelum ngadingsir ya, dugikeun ka matahari pas di luhurnya logat. Adab-adaban masan adab di dieu mah seueurnya. Masan adab di dieu mah sesuatu anu yang makakedahan, pasunatan, kautamian. Faidah tolaat teras di mana-mana bijil terbit naon asamsu panon poe wartapaat sareng narima luhur ieu samsu qadra rumhin saukuran satumbak da kapungkur mah nangtoskeun waktos salat teh disebut teh jam istiwa nya. Acan aya jam sapertos ayeuna komo ayeuna mah tos aya HP, aya aplikasi kanggo nangtoskeun lebet waktos duha, waktos isyraq. Ayeuna mah urang ngiring kadinya. Soalna upami teh mah urang hoyong sapertos Kangjeng Rasul sadayana pul berarti jam oge nya, jam tangan, jam dinding komo Android eta mah bid'ah pisan. Kayak di zaman Rasul kanggo nangtoskeun waktos-waktos. Tapi da mata dieu teh nya alhamdulillah. Maka alhamdulillah teh urang mah ngiring definisi bid'ah teh menurut para ulama-ulama ahli hadis itu. Sanes para ulama-ulama dadakan itu. Ulama-ulama instan anu mendefinisikan bid'ah naon namina teh tidak pernah didefinisikan oleh para ulama-ulama salaf terdahulu gitu. Ayeuna mah seueur teu sakedik Ustaz Insan masalah. Kali sanesna naon ya? Non sanesna ieu kan sanesna naon kan eta dina palihan menyampaikan hukum-hukum gitu. Kedah hati-hati pisan gitu. Soalnya mempelajari hukum Islam mah tidak bisa instan. Harus laras-laras mondok di belajar tinggawitan gitu. Ilmu lughah bahasa Arabna, nahwu sorof perkara itu ras ilmu-ilmu penunjang sanesna itu. Biasa hanya sekedar belajar agami hanya sejam 2 jam sehari 2 hari melalui YouTube langsung anjeunna berfatwa biasa gitu. Dibahas juga namanya kekhawatiran gitu. Terjerumusna umat gitu terhadap statement fatwa-fatwa dari yang bukan ahlinya gitu. Udah kurang mah alhamdulillah ngawas ti guru-guru urang anu mana guru-guru urang ge gitu ngawasna sanes insan ti guru-guruna hasil pesantren anu puluhan belasan tahun. Terus guruna oge ti guruna teras gitu bersanad.
tah ieu ge sami dasar leresna mah dina awal-awal mah nangtoskeun waktos teh nya ku jam istiwa teh sapertos tombak dicecebkeun nya di lapangan anu teh aya non lapangan anu paling anu tinggi tah teh nangtoskeun subuh, nangtoskeun isrok, nangtoskeun duha, lohor, asar dan lain sebagainya. Eta teh dilihat dari jarak bayangan terhadap benda yang menjadi bayangan tersebut gitu. Acan aya jam, acan aya HP gitu. Nah didinya mata kurang alhamdulillahnya bahwa jam HP dianggo alat ibadah gitu. Disebut tapi emang aya di zaman Kangjeng Rasul disebut bid'ah teh tapi bid'ahna bid'ah anu kadituna tiasa janten wajibah. Tadi non teh akan urang mah definisi bid'ah menurut ulama-ulama ahli tafsir, ahli hadis, ulama-ulama salaf, ulama-ulama insan teh. Nah, wih deui di mana-mana itu matahari tos terbit teras di langkungan sekitar 1 bak nya ayeuna tadi teh nya urang taklid kana almanak we jadinya tenapi dina aplikasi aya jam sekian lewat sekian tah tos kitu fasoli mangkapek salat anjeun rakaataini kana 2 rakaat nah bade diniatan salat israq usoli sunatan israq rakaataini lillahi ta'ala atanasi bade diniatan salat duha mangga soalnya ada 2 pendapat ulama teh bahwa salat israq teh nya terpisah antara salat duha israq duha itu tapi kaul anu sanes pendapat ulama anu sanes mah israq sareng duha eta keneh gitu mangga eta mah 2 pendapat ulama eta dua-duana mempunyai dasar dalil anu tiasa dipertanggungjawabkan gitu urang mangga ngiring anu mana wadalika ari midamel 2 rakaat salat nu nembe teh eta inda zawali waqtil karohati ketika tos hilangna waktos anu dimakruhkeun li salati kanggo ngalaksanakeun salat fa inna mangka sanyana salat ketika satu acan terbit matahari saatosna ba'da salat lohor salat subuh eta makruhatun makruh hukumna min ba'di faridati subhi dina saatos subuh fardu subuh ilar sifah isamsi dugikeun ka narima luhurna panon poe dugikeun ka israq janten upami urang tos salat subuh teh eta teh teu kenging urang ngalaksanakeun salat sunat sanes dugikeun ka terbit matahari israq teh urang ninggal dina jadwal kecuali salat teh salat anu sapertos ngodoan atanapi salat teh salatnya kata aya salat du sababin mutaakhirin aya du sababin mutaqaddimin aya muqarrin nah eta mah atos diterangkeun dina ieu nya dina urang kitab Safinah kitab Riyadul Badiah tah upami salat mutlak eta mah makruh ba'da salat subuh dugikeun ka terbit matahari tasos kitu faida adha di mana-mana tos jelas naon annaharu matahari pamado wamado terasna lewat minhu tina eta waktos naon qoribun min rubihi sakedik tina saparapatna nah ieu mah bahasa ieu nya ngana nembe teh kanggo kelas urang mah karena emang kahiji urang tidak pernah belajar tentang nangtoskeun jam menurut istiwa teh sederhana mah tumbaknya upami urang gaduh tombak sameter cecebkeun tah engke teh jarak ukuran bayangan gitu upami 50% dari jarak dari ukuran tumbak gitu waktosna disebutna teh waktos duha da waktu eta ngan urang mah kan teu akan pernah belajar eta ta urang mah taklid ngiringan kana jadwal nu aya dina kalendernya dina almanak atanapi ayeuna mah aya aplikasinya didinya aya jelas ada maksud aya waktu imsak waktu subuh waktu israqnya waktu terbitnya israq waktu duha waktu lohor asar maghrib isya didinya we urang ningal ngade mah dina bahasa fikih seperti itu saparapat ieu naon 1/4 dari
ukuran tumbak gitu. Tah tos kitu di mana-mana tos lebet waktu duha pasoli salat duha mangka pek salat anjeun kana salat duha arbaan naha bade 4 rakaat aos pitan atanapi bade 6 rakaat aos samanian atanapi bade 8 rakaat. Tah maksimal salat duha dina sapalih riwayatna nu kahiji dugikeun ka 8 rakaat. Tapi sapalih ulama-ulama tasawuf mah maksimal nanti 12 gitu. Kan anu masul mah nu dianggonya maksimal 8 rakaat. Tapi masna 2 rakaat gitu. Jadi setiap 2 rakaat salam, setiap 2 rakaat salam. Kumaha awasan salat dina palihan duha? Mangga. Masan mangga teh tos Fatihah bade salat naon teh anu apal urang. Bade salat kuliah kulhu mangga teu nganggo susuratan ge asal Fatihah mangga teu sawios gitu. Ngan gitu. Saus Imam As-Suyuti bahwa gitu, nu paling afdol nah susuratan anu diaos dina salat duha teh dina rakaat kahiji diaoskeun surat eta namanya teh wasampi teh nya. Terus nu kaduana surat Waduha. Naon namanya teh afdoliyahnya. Ada abdi mah teu apal anu apal nu penting mah diusahakeun salat duha gitu. Soalna salat duha sareng salat witirnya 2 salat sunat anu teu pernah dikantunkeun ku Rasul gitu. Baik nuju di lebat perjalanan atanapi nuju aya di lembur gitu. Dah hebat salat duha maka mari atuh diterangkeun sapertos teh nya naon gitu namanya teh manfaat atanapi fadilah salat duha. Da salat duha mah dina doana ge nya rizki. Allahumma in kana rizki fi sama'i fa anzilhu. Gusti lamun rezeki abdi di langit turunkeun. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu lamun aya di dasar bumi kaluarkeun. Wa in kana fil ma'i wal bahri fa aslihu lamun aya di laut gitu. Kan timbulkeun ras malah wa in kana baidan fa qaribu pami teubi cakekeun. Wah eta mah da doa maksa teh. Tapi da emang kitu. Dina sapalih hadis diterangkeun doa gitu. Urang teh ngadoa teh kedah keukeuh gitu. Maka keukeuh teh nya sing keukeuh we. Benten upami urang nyuhunkeun ka jami keukeuh seueuhan eta teh semakin lami dipinta semakin bosan nya urang anu dipintana. Tapi kanggo Allah mah justru semakin urang keukeuh nyuhunkeun ka Allah semakin Allah suka, semakin Allah rindu gitu. Karena ridho ka Allah ka urang. Maka menyandarkan harapan ke Allah, permintaan ke Allah mah saya bisa. Tapi ayeuna seperti kajalmi nyungkeun sakali mungkin di Fatihah. Kadua kali masih di Fatihah, katilu kali jika nu hararea masih ada. Kaopat kali ini eureun tah. Eta mah jalmi, tapi ka Allah mah justru semakin sering nyuhunkeun ka Allah, semakin Allah suka senang kepada urang. Malah Allah bendu pisan kajalmi utara ngaduhan. Naon margina dari doa makan ruhul ibadah. Doa mah mangrupakeun ruhna ibadah. Maka disebut ruh ibadah ngadoa teh ciri yen urang teh peryogi pisan ka Allah gitu. Di mana-mana urang teu ngadoa berarti urang sombong, tidak memerlukan seolah-olah tidak perlu kepada Allah gitu. Malah Imam Ibnu Abbas pami telepat anjeunna mah ngadoa ka Allah teh sanes saukur doa-doa anu besar-besar. Tali sendal anjeunna pegat ngadoa ka Allah Gusti ieu tali sendal abdi pegat nyuhunkeun we gitu. Di paparinan rizki sing biasa mata cacak-cacak nu alit gitu komo nu ageung kan urang mah kadang ngadoa teh segala sesuatu nu ageung-ageung we hoyong gaduh jodoh hoyong usaha aya contoh tapi hal-hal anu aralit gitu kadang urang jika nu teu perlu ka Allah gitu padahal urang hal ageung hal alit sadarkeun ka Allah gitu suhunkeun ka Allah da Allah mah tesepeun pisan disuhunkeun teh benten sareng jalmi tah mata dina sapalihna salat duha mah doana teh kitu lamun caka lamun tebih cakekeun lamun sakedik seueurkeun lamun seueur berkahkeun lamun aya nu haram halang bersihkeun wa in kana haroman fatohirhu itu lamun aya haram sok mudah-mudahan disucikeun dibersihkeun tah tos gitu
Masna-masnanya 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Faqad naqaltu hadhil a'dad, maka teman-teman parantos nukil kaula kana ieu bilangan salat duha kullaha tegasna masadayana an rasulillahi katapi ti Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aya hadis anu diriwayatkeun ku sahabat istrinya Ummu Hani, ta anjeunna ngariyakeun bahwa Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anjeunna salat duha 8 rakaat gitu. Di 2 rakaat keun yusalimu aweh salam Kangjeng Rasul kula rakaat ini tina tiap-tiap 2 rakaat. Rawahu Abu Dawud anu diriwayatkeun ku Imam Abu Dawud. Eta kan ieu mah kitab ieu mah kitab Bidayatul Hidayah mah nuju ngabahas tentang wiridan-wiridan amalan-amalan tikawit urang boga dugikeun ka kuleb deui gitu. Anu sesuai sareng dicontohan ku Kangjeng Rasul, maka dalil-dalilna jelas insyaallah kantun ngamalkeun. Mana sedikit nya orang teraskeun heula ke perkarosan. Imam Abu Dawud yang berkata nabi hadisna. Wa sholatu khairun kulluha. Sareng ari salat eta khairun langkung sae. Kulluha tegasna mah sadaya salat. Paman syaa falyastaksir wa man syaa falyastaqlil. Maka kanggo saha wae nu hoyong nyeueurkeun salat mangga sek-sek gitu, seueurkeun salat. Atanapi nuju seueur kasibukan gitu. Ya, kesawios gitu. Nu penting mah diusahakeun dalam sehari teh ulah dugikeun ka teu ngalaksanakeun salat duha sok sanaos ya. Tadi teh sunat hukumna mah. Ngan kanggo kelas urang mah kedah benten jalin sok ngaos sareng teu ngaos gitu. Kedah aya nilai-nilai tambih gitu. Dari untuk kang ngaos mah cirina ngamalkeun kana ilmu. Ciri ilmu nu manfaat nyaeta ilmu anu diamalkeun gitu. Wakuluman, karena bahasanya tidak juga dilatih. Setiap jalmi nu berilmu, heug teu ngamalkeun ilmuna itu muadzabun qabla ubadatil wasan. Disiksana ge sateuacan disiksana jalmi-jalmi anu nyembah berhala itu. Tapi anu tiasa kaamalkeun ku urang. Kadang aya ilmu teh anu ku urang teh geus diketahui ieu teh ilmu tapi teu tiasa diamalkeun gitu. Eta mah teu kalebet teu ngamalkeun ilmu kan. Sapertos urang alhamdulillah ngaos bab haji gitu. Tah sanes alim ngamalkeun emang teu gaduh ongkosna eta mah sanes teu ngamalkeun ilmu da emang teu acan waktosna ya. Kan kamari teh diterangkeun Imam Nawawi upami urang gitu mendakan hiji ilmu mun tiasa tiap dinten diamalkeun, mun teu tiasa atuh samingguan sakali diamalkeun tiap Jumat, mun teu tiasa atuh sasasi sakali dina palihan anu sunat-sunat anu wajib mah kada benten deui. Mun teu tiasa sasasi sakali atuh sataun sakali, mun teu tiasa sataun sakali atuh yuswa sakali. Meh naon meh telebet kana ancaman jalmi nu berilmu nu teu ngamalkeun kana ilmu. Eta naon kawala Imam Nawawi sapertos kitu. Kama fil hadis alladzi rawahu Tabrani an Abi Hurairah. Falaisa bainatul isamsi wa zawal ratibah minas shalah illa hadhihi. Mangka teu aya antara bijil panon poe, waktos antara bijil panon poe dugikeun ka lohor minas sholati tina sholat sunat ila hadihi kecuali sholat duha. Jadi sholat sunat anu dilaksanakeun antara ba'da subuhnya ba'da subuh saatosna terbit matahari dugikeun ka waktos lohor teu aya sholat sunat kecuali sholat sunat duha. Eta non sholat sunat anu paling dianjurkeun. Pama fadlu anha an auqati falaka fihi arba'u halatin wallahu a'lam. Sateuacan diteraskeun nya pilih aya nu bade ditaroskeun. Oh mangga teu sawios.
Dina palihan tahajud nu disebat tahajud teh tina jahada yujahidun tahajudan bersungguh-sungguh berjuang hartosna naon disebat tahajud teh salat malam yang dilaksanakan setelah urang kulam heula bade jam sabaran berarti wengi nu disebat wengi teh antara magrib dugikeun ka sateacan adzan subuh eta disebat wengi. Janten kedah diselingan heula ku kuleum gitu. Sok sanaos ngalenggut gitu. Sakerjet gitu. Ngalenyap gitu. Tah eta tos kenging ganjaran tahajud gitu. Tah upami urang salatna teu di kawitan heula teu diselangan heula ku kuleum, tah eta mah disebut teh qiyamul lail gitu. Jadi dina hartos setiap tahajud pasti qiyamul lail, tapi tidak semua qiyamul lail itu tahajud. Nah, wih deui kana pertarosan kumaha jumlah rakaat dina palihan tahajud. Jumlah rakaat tahajud mah minimal 2 rakaat minimal. Daripada jadi diusahakan gitu daripada henteu sama sekali mah gitu urang teh diusahakeun 2 rakaat tahajud anu ringan teh sakumaha tunduh sakumaha capena ge ari kabedag keneh mah soalna ageug pisan eta teh dina palihan kautamian jalmi nu ahli tahajud. Ahli tahajud mah benten tong bujeng-bujeng ke di akhirat di dunyana oge jangan pernah macam-macam ka jalmi nu ahli tahajud. Soalna non istilah teh dagingna teh racun ya. Ulah deui ke soalna naon dijagi pisan ku Allah ku ahli tahajud. Dina raraina oge gitu benten non ahli-ahli tahajud saucap-ucapeunana teh. Tawih deui nya dina palihan rakaat minimal 2 rakaat, batasan maksimalnya tidak ada batasan maksimal gitu. Semakin banyaknya semakin saya gitu. Dina palihan tahajud. Malah salah sawios namina teh Imam Ali Zainal Abidin anjeunna mah gitu. Kan gelarna ge nya Imam Ali As-Sajidin gitu. Eta Sajidin teh eta ahli sujud, ahli tahajud. Imamna namina teh anjeunna gitu. Tahajudna teh seueur pisan, malah Ibu Robiah Al-Adawiyah seorang wali perempuan teh eta mah gitu. Dina sapalih riwayat dugikeun ka ratusan rakaat salat tahajudna. Da anjeunna mah nya kelas-kelas aranjeunna nya. Tahajud teh salat teh sesuatu yang sangat gitu menyenangkan. Rasul dan dawuh ju'ilatis salat ju'ilat qira'atis salat dijadikeun jang kaula kesenangan teh dalam salat gitu. Ayo urang mah kan kesenangan karsep teh nya dina main HP, dina naon tah aranjeunna mah justru itu upami salat teh segala sesuatu kenikmatan teh aya di dinya. Kan kanggo kelas urang da emang urang mah teu acan dugi ka kelas eta sehingga biasa-biasa malah janten beban salat teh. Ari kanggo anjeunna mah justru gitu yang ditunggu-tunggu gitu. Jadi dari sesuatu anu dipikaresep ku urang mah gitu. Teu karawas capek, teu karawas tunduh, teu karawas naon. Mangga we. Ayeuna ibu-ibu gitu nuju nonton sinetron Andin teh. Nah eta teh dicocoreungieun cuma jam jawan teh budak seurik diantep. Kan saking ku jam tah jangan nutos dugikeun ka ju'ilatis shalah, ku ju'ilat qira'atin fi shalah. Eta mah dina salatna teh gitu. Teu karaos gitu. Malah di mana-mana ngadangu adzan subuh teh sedih gitu. Non keur betah-betah gitu paduduaan sareng Allah gitu. Diputuskeun ku waktu terbit matahari, terbit fajar. Tah janten wih deui kana pertarosan batasan kanggo maksimal salat tahajud mah aya batasan mangga teh teuing. Eta geuning aya hadis Ibu Aisyah
dina hadis sahih bahwa Kangjeng Rasul tidak pernah sholat di luar Ramadan, di lebat Ramadan lebih dari 11 rakaat. Tah eta teh upami urang dina Imam Bukhari, dina Sahih Bukhari eta teh hadis Kangjeng Rasul ditempatkeun ku Imam Bukhari dina bab witir, eta mah janten dalil witir. Hartosna naon? Rasul tidak pernah melebihi sholat witir di dalam Ramadan ataupun di luar Ramadan, tidak pernah lebih dari 11 rakaat. Tah eta mah 11 rakaat eta mah dalil kanggo sholat witir, sanes kanggo sholat tahajud sanes oge kanggo sholat tarawih. Naon maksud naon margina? Margi eta teh emang hadisna hadis sahih diriwayatkeun ku Imam Bukhari, ku Imam Muslim, sareng ku imam-imam anu sanes. Tah upami ku urang ditinggal gitu. Mata upami dina palihan urang aya dalil hadis gitu nya. Teu tiasa kitu wae ditelan mentah-mentah ditinggal heula. Ieu teh riwayat saha? Oh ieu mah riwayat Imam Bukhari ngariwayatkeun di dina bab salat witir. Berarti ieu mah dalil kaum witir itu sanes kanggo tahajud, sanes kanggo tarawih, bahwa Rasul tidak pernah salat lebih dari 11 rakaat. Tah kembali deui kana pertarosan ari witir kumaha? Witir nembe witir mah minimal hiji, maksimal 11. Tekenging langkung di 11 hadis nembe teh sahih. Eta mah dalil kanggo witir, sanes kanggo tahajud, sanes kanggo tarawih. Tah kumaha itu dina palihan naon namina teh salat witir. Dina fikih diterangkeun bahwa upami urang witir sarakaat eta teh makruh gitu hukumna. Cacak hiji makruh kumaha lamun teu sama sekali. Malah sapali imam, sapali ulama nu sanes ngalebetkeun witir teh janten salat wajib hukumna teh. Tapi eta mah pendapat anu dhaif nya, pendapat ulama nu sanes. Ngan kanggo urang mah kaseueuran mayoritas ulama mah bahwa witir mah lebet karena sunatna sunat muakkad anu sangat-sangat mendekati ya. Tapi sanes sama sareng wajibnya. Mendekati pisan karena wajib sehingga sangat dianjurkeun pisan witir bade dua kumaha bade 3 rakaat ataupun 2 sareng hiji. Tah eta mah mangga bade 3 teu sawios, bade 2 teu sareng hiji teu sawios ngan aya hadis bahwa salat qiyamul lail, salatul lail, salat malam teh masna itu. Janten kanggo salat wengi mah gitu. Dianjurkeun teh 2 rakaat gitu. Upami teh mah witir 11 rakaat ya 2 hiji gitu. Upami 5 rakaat 2 hiji, upami 3 rakaat 2 hiji gitu. Kumaha upami sekaligus 11, sekaligus 4 rakaat, sekaligus 5 rakaat, sekaligus 3 rakaat sama wae itu. Kan dina palihan afdholiyah nembe teh aya hadis bahwa salatul lail masna itu salat wengi mah 2 rakaat anjurkeunana. Ngan upami urang salatna bade 3 rakaat sakaligus, bade 5 rakaat 7 salapan 11 rakaat eta teh tahiyatna teh ngan hiji. Tekengi langkung ti hiji pas akhir unggul gitu. Kan kadangnya kamu upami 11 rakaat bisa salaman, bisa salamkeun mah kadang sok rada kerok nyetangna teh geus kitu teh. Tos 7, tos 8 kadang seperti itu mata dina hadis terangkeun bahwa salatul lail masna 2 rakaat eta mah upami 2 rakaat emang sesuai sareng nu nya. Tapi bukan berarti disekaliguskeun 3 7 5 lepas sah-sah wae. Nan sisi lain oge supados urang teu sawer dina palihan nyetang rakaat gitu. Da urang mah jalmi biasa. Tong bujeng-bujeng gitu nya dina salat nu biasa oge kadang ieu teh 4 rakaat, 3 rakaat. Ya teh 3, ya teh 2. Eta di antara cenanya. Wallahu a'lam. Sakitu manawi pilih aya deui pertarosan.
Mohon non nembe disebatkeun sanes antawis sah sareng teu sah nya dina ieu mah antawis afdol sareng afdol da abdi mah biasana ge sok langsung ti rakaat ya teu sawios sah wae teu dugikeun ka janten teu sah gitu ngan ningalina hadis nembe mah bahwa salatul lail qiyamul lail masna-masna tah urang paling kenging afdoliyah kana ngamalkeun amal masna-masna teh eta mah mangga nya maksud mangga teh berarti teh bade tilu sakaligus teu mangga bade dua sareng satiji mangga ngan dina pilihan afdol rada benten aya bentenna duanana mah sah eta Rakaat witri. Mohon. Naik sekali mohon. Jadi si upami dua rakaatnya nu utami sanes anu kedah nu utami nama usolli sunatan minal witri gitu ya. Rakaat ini gitu. Nganggo minal gitu. Minal witri rakaat ini. Kumaha bilang teh usolli sunatal witri rakaat ini. Saya mah teu sawios mangga. Teu sawios teu janten teh sah. Ngan kadang aya nu ieu mah anu fanatik dina palihan ieu mah dina palihan naon ieu mohon kadah nganggo minal wae gitu. Tapi upami di awas mah naon teu nganggo minal oge masih keneh sah gitu. Ngan supados nana minal teh teu aya pasea atau teh nganggo minal witri rakaat ini ta upami nu kahiji nu hiji rakaatna nu sarakaatna we usolli sunata rakaatal witri gitu. Rakaatal witri niat abdi salat sunat sarakaat witir itu pemilih bahasa urang teh. Mohon. Terus. Kasnya aya sapali hadis bahwa dianjurkeun gitu Rasul kan terdadauh anjeun kedah ngajadikeun salat witir teh terakhir gitu. Tah anu masan terakhir di dieu mah itu kan witir teh ganjil. Upami urang salat witir 3 rakaat 2 sareng hiji, tah hiji nanti kedah di akhir. Ulah hiji heula teras 2 gitu. Tah anu dimaksud akhir salat teh akhir salat urang anu ganjilna di akhir gitu. Sanes berarti urang tos tahajud tos witir nya ayeuna pas bugahan atau salat witir pada hoyong tahajud karena tos witir janten urang pada salat teh kahalangan tos witir sanes kitu upami urang tos witir ayeuna terus urang teh geuningan tebih keneh kana subuh teh salat deui salat naon ngan ulah dugikeun ka dalam satu malam aya 2 kali witir ya 2 kali salat anu ganjil kecuali emang urang ganjil teh witir teh ngodoan abdi teh kantos minggon kamari teh witir witirna tos salat witir eta teh sawios upami niatna niat adaan witir 2 kali kakak ayeuna witir heula da sia-sia kabogohan get eta teh gugah tabuh 2 salat tahajud heug witir deui teh dong teu sapertos kitu jadi witirna mah hiji diusahakeun kan hiji wartos Sayyidina Abu Bakar harus ge kakangjeng Rasul ari salat witir teh sateu acan kulam atanapi 100 kulam sateu acan kulam hiji wartos deui Sayyidina Umar harus kan kakangjeng Rasul ari salat witir saena 100 kulam sateu acan kulam 100 kulam benten ya waleran ka Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Umar eta teh naon kangjeng Rasul gitu ada anjeunna mah nya mukjizat teh terangnya bahwa Sayyidina Abu Bakar mah gitu kadang sok kabablasan daripada kabablasan satu acan kulam witir heula upami Sayyidina Umar mah sakumaha capena sakumaha tuluhna sok biasa gugah ya dina wengi eta mah saena witirna teh terakhir ya 100 kulam gugah dina kulam kumaha urangnya urang katun ditingali we biasana itu sok kabablasan atau nabi henteu nya upami sering kabablasan ya orang satu acan kula mending witir daripada engke urang teu kabujeng sama sekali tapi upami teh mah urang terbiasa witir terbiasa naon we amal-amalan nuni baik itu ngawas tabarok ngawas non awaqiah
kabogohan atanapi aya sesuatu anu teu kalaksanakeun ta eta teh dianjurkeun dina waktos duha di qodwan salat witirna di qodwan atanapi awasan tabarok awasan waqiah awasan yasin anu sok biasa janten wiridan nuni anu teu laksanakeun karena mungkin kabogohan ta eta teh dianjurkeun pisan dina waktos duha urang di qodwan janten qodwan teh sanes salat fardu unggul hal-hal anu sunat oge dianjurkeun upami tos biasa di janten wiridan urang dianjurkeun kanggo di qodwan ngan waktos qodwanana saya nama dina waktos duha nah waktos duha jadi mangga upami urang tos dilebet witirnya tah contohna teh upami witirna nu sarokaat nya urang teras ya kan urang duduk di tengah-tengah witir aya adan subuh nah teras ya kan kabagian gini ngan upami teh mah urang nembe 2 rakaat kan sarakaat deui kabujeng adan tah eta nu sarakaat ke qodwan ngodoan witir sarakaat anu kabujeng lebet waktos subuh gitu tah eta di qodwan soalna naon kan witir mah kedah ganjil urang nembe 2 berarti sanes witir eta kumaha atuh nyampurnakeunna nya tadi teh dikarenakan waktos kabujang subuh tah eta nu sarakaatna anu ganjilna jadi qodwan bade ba'da subuh maka kan ba'da subuh dugikeun ka isyraq makruh nya makruh teh lamun salatna salat mutlak ari salat ngodoan bade ngodoan wajib bade ngodoan sunat teu janten masalah tos salat subuh nya salat witir ngodoan tapi niatna teu sawiah wallahu a'lam. Mangga pilih ayat keneh pamita aya mah urang terakhir deui. Kelar aya. 3 menit deui nya. 3 menit deui. Atas. Sakitu wae teh nya nu tiasa didugikeun. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana sakumaha biasa urang ngadua sasarengan. Mudah-mudahan aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu janten cita-cita, nu janten harapan, nu janten doa-doa urang nu sararai. Mungguh Allah anu tiasa nuja ngabantos kana kabagjaan kasalamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun, anu gaduh kabingung kasesah kararepet mudah-mudahan sing digentosan ku kabingan ku katerbukaan, anu nuju teu damang lahirna batina mudah-mudahan sing enggal didamangkeun deui, anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladziina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna sing ditambi-tambi rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge teu hilap doa kanggo putra putri turunan urang mudah-mudahan dijadikeun jalmi-jalmi anu saleh salehah ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafi'atan li sayyi'at naqra'ul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.